Bismillahirrahmanirrahim. Farrasulu sholawatullahi alaihi yad'u ashabahu fi hadal haditsis syarifi ila takhalluqi bi khuluqil haya'il karimi, atau bi khulqilnya bisa, bi khulqil haya'il karimil ladzi huwa min sifatil mu'minil kamili wa yurshiduhum ila haqiqati ma'nal haya'i. Al haya'ul ladzi, atau al haya'i bolehnya dibadal tina makna al haya'i. Al haya'il ladzi yuhibbuhullahu ta'ala wa yuriduhu li'ibadihi. Al haya'is sadiqil ladzi ya'simu sahibahu minal inhirafi wa yajnibuhu atau wa yajnubuhu minat taraddi fi mahawiz zaigi wad dolali. Fayaqulu sholawatullahi alaihi istahyu minal haya'i haqqal haya'i, istahyu minallahi haqqal haya'i, falaisal maqsudu huwa mujarradat tadahuri bil haya'i awit takhalluqi bihi bisyaklil ladzi ta'arafa alaihin nasu. Balil gordu an yu'arrifal mu'mina haqiqata ma'nal haya'i. Haqiqata ma'nal haya'i al-munba'isi min jauharil imani. Salam. Fal haya'ul haqiqiyyu huwallazi yasmu bi sahibihi nahwal kamali. Halaman 154. Wa yartafi'u bihi an hadidil ma'asi alladhi tata alina nontonnya sebenarnya teh alina sebenarnya teh paragraf K2 di handap alenia bolehnya mungkin karena sakit itu Pak barisna an hadidil ma'asil ladzi in gomasa fihi katsirun minan nasi haitsu saru
ma'a syahawatihim wa ahwaihim. Walam yasunu jawarihahum wa a'dha'ahum walidzalika faqad nabbaha alaihi salatu wassalamu nabbaha alaihi salatu wassalamu ila hadal ma'na daqiqi hina qala man istahya minallahi haqqal haya'i. Nah, nabat hayaanya haqqal haya'i itu kan mudhof ilaih tina haqqa. Man istahya minallahi haqqal haya'i falyahfadir ra'sa wa ma wa'a wal yahfadil batna wa ma hawa wal yazkuril mauta wal bila. Naam, hada huwal haya'ul haqiqiyyu. Naam, hada huwal haya'ul haqiqiyyu alladhi yad'u ilaihi nabiyyul islami. Alladhi yad'u ilaihi nabiyyul islami. Wa huwa an yahfadhal insana atau wa huwa an yahfadhal insanu hawassahu. Panjang heulanya ayat tasdid hawassahu. Yahfadhu sam'ahu wa basarahu wa lisanahu. Yahfadhu sam'ahu wa basarahu wa lisanahu. Fala yasma'a ila fuhshin aw hajrin. Fala yasma'a ila fuhshin aw hajrin. Wala yanduro ila muharramin aw syahwatin wala yatakallama biqabihin aw munkarin wa kadzalika yahfadhu batnahu fala yudkhilu ilaihi haraman. Fala yudkhilu ilaihi haraman. Wa yahfadhu farjahu fala yartakibu fahishatan aw yulawisu syarafan wa yahfadhu yadaihi wa rijlaihi wasaira a'dha'ihi
wa hawasihi fala yamshi ila rijsin wala yashhadu zuran wala ya'tadi ala insanin stik deh kagok lah wa hakada yakunu qad tahaqqaqa bi ma'nal haya'i wa takhallaqa bidzalikal khuluqil karimi tahiri alladzi kana min khulqir rasulil adimi walaqad sadaqa alaihi salatu wassalamu hina qala inna mimma adrakan nasu min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Begininya lah. Ya, alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Nah, kita lanjutkan pada pembahasan syarah adabi. Masih hadis yang lalu ya, berkaitan dengan hakikatul haya, hakikat dari rasa malu. Hadisnya yang sudah kita baca berulang-ulang ini riwayat At-Tirmidzi tentang perintah malu yang sebenar-benarnya malu. Walaupun sudah dibahas sebelumnya bahwa semua fitrah atau sifat dasar manusia itu semuanya berujung kepada non? Non bingung jawab tuh saya. Karena ya sih tadi tuh mengarah kepada non? Kepada non? Lain kepada malu. Kan semua sifat fitrah teh kasuk malu gitu, marah, cinta, benci, non? Tuh eta jar. Nah, napal hajar. Ya eta. Jadi makanya nanti ketika ada fitrah manusia atau sifat dasar manusia arahnya kepada keburukan, itu tuh jadi pertanyaan aya naon gitu. Da kudu nama fitrah jelema mah kabeh kana kahadean. Matak amek, cinta, benci. Nah gitu teh negatif positif. Kudu positif kudu. Kudu positif kudu teh mah. Dan menciptakan fitrah eta teh saha? Tujuanna naon? Ya tujuanna mah la'allakum tashkurun ka Allah. Baik di kana ayat anu poho deui teh ning. Naon cenah? Allah yang telah mengeluarkan kalian dari perut ibu kalian teh, la ta'lamuna syai'an, dalam keadaan kamu tidak tahu apapun. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Kemudian Allah berikan alat modal untuk apa? Modal berupa pendengaran, penglihatan dan juga hati. Tujuannya non?
lalakum tashkurun. Jadi sebenarnya mah kabeh ta Allah mere fasilitas hirup ieu teh lain keur umum sebenarnya mah. Lain bebas gitu. Kumaha urang we da urang nu boga leungeun teu bisa eta teh sebenarnya mah. Nah, semuanya diarahkan untuk apa? Bersyukur kepada Allah. Makanya aya binatang anu dolim teu? Kan? Binatang nu dolim aya teu? Moal aya binatang. Semuanya yang dilakukan binatang itu adalah arahnya untuk sebagai bentuk ta'abudi, ketundukan dan kepatuhan kepada Allah. Tah jelema ge kunaon teh kitu. Nah, ngan jelema dibere naon? Dibere kahayang. Hayang naon? Tah kadang-kadang hayang embung. Hayang salat, hayang embung salat. Hayang saum, hayang embung saum. Hayang jujur, hayang ngawadul gitu. Jadi itu sebetulnya nanti makanya diberi arahan wahyu manusia teh keur naon? Wahyu teh keur ngaluruskeun ngalampengkeun fitrah anu dipengkolkeun ku syahwat kana teh. Matak teh al haya'u minal iman, al bugdu lillah, al hubu pillah istilahnya. Benci karena Allah, cinta karena Allah. Teh keur ngingetkeun fitrah kade cinta jeung benci teh keur menuju pada kebaikan kabeh. Makanya diingatkan, cuman tah jelema gitunya. Kenapa kemudian dia menyimpang dari tujuan pokok pemberian fitrah nu tadi teh? Baik deui kana hadis nu poho dieu teh nih. Segala poho lah ieu. Hadis nu teh nih anu bab hate anu al ismu teh naon cenah? Dosa teh cenah anu hate teh ngageter. Kebaikan mah hate teh tumanina. Bab naon teh? Bab jujur. Juhud. Teh ya. Ya kebab jujur teh eta teh. Jadi sebenarnya mah dengan modal hati nurani nu kual dibikeun teh tah kabeh fasilitas nu kalau dibikeun ka jelema teh keur naon? Untuk kebaikan. Karena potensi berbuat baikna leuwih kuat tibatan berbuat buruk atau sebalikna. Gitu potensi orang teh kuat keneh ngajieun kahadean atau kagoreng patutan. Nah bet kahadean. Nya naha. Naon? Merasa nyaman. Nya naon? Nyaman. Nya saur dibere hate nurani teh. Karena teh alat keur ngadeteksi nu alus jeung nu gede kan hate teh. Matak cenah ceuk Nabi teh, matak pas Nabi ditanya teh, ya Rasul ai kebaikan jeung keburukan teh naon sih? Kan Nabi teh ngajaulna kakak, tanya we kana hate maneh cenah gitu. Tanyakeun kana hate. Nah nanyakeun kana hate. Sebab hate maneh teh dijieun ku Allah keur ngadeteksi mana yang baik, mana yang buruk. Naon cenah cirina? Nah, tina getaran ke. Lamun anjeun migawe pagawean ternyata tenang dan nyaman, tah kalinya deui. Hate teh tenang, tentram, nyaman, eueuh kahariwang, eueuh kasieun. Eueuh naon deui nya teu galau gitu. Eta teh menunjukkan jadi ciri bahwa yang sedang kamu lakukan teh adalah kebaikan. Nah, sabalikna cenah si hate teh lamun ngajieun kagoreng patutan mah getaran ge beda. Bergejolak ya mahaka fi sodrika wa karihta an yatolnya alaihi nas. Nah, kalau berbuat buruk mah cenah si hate teh bergejolak, galau. Hariwang, sieun kapanggih, sieun kanyahoan. Dan takut orang-orang mengetahui apa yang dia lakukan. Tah ku dalil eta teh berarti nunjukkeun potensi jelema teh berat keneh ngalakukeun kahadean atau kagoreng patutan. Ya kebaikan gitu.
Jadi dengan dalil eta teh nunjukkeun berarti mudah berbuat baik atau susah berbuat jahat? Mudah berbuat baik, susah berbuat jahat. Nya bener kan? Iya, dualana atuh make jeung ngahuleung. Dualana. Ku dalil eta teh migawe kahadean kuluna gampang, ngajieun kajahatan hese. Nah, apaan tadi teh ya? Ngajieun kahadean mah tenang, tentram, nyaman. Beda jeung berbuat jahat, gagebegan. Sok ente mi mun manggih dompet murag. Murag dompet batur teh dina saku, ku mimiti rek dibejaan tah batur teh. Rek dibejaan, "Papa eta dompet murag." Mikir heula teu? Moal mikir heula. Kaciri tukang ngemata teh kaciri. Moal atuh. Karena tahu memberitahu dompet milik orang lain itu adalah kebaikan. Matak spontan, teu kudu mikir, teu kudu. Wah, itu tuh murag. Bising orang lain lihat terus disangka nanti. Tepan nyebut lagi kan, "Papa itu dompet, sanes dicana ku Mimi." Lain Pak ieu dompet. Amun dicana ku Mimi, tak mikir heula teh, cokot ulah. Jadi lamun ngabejaan mah Papa spontan teh karena memberitahu hak orang itu adalah kebaikan. Beda jeung mun urang lu klik rek dicokot ku urang. Mikir heula eta mah da apa lain urang tah mah. Sieun batur ningali kitu tah kadinya gitu. Jadi berbuat jelek itu sebetulnya potensinya sedikit, kecil. Jadi potensi berbuat baik itu bagi manusia itu sesuatu yang sangat memungkinkan. Betul pun aya jelema kafir gitunya jahat aneh teu? Kenapa teh aneh? Tuh, sakitu boga hati nya. Sakitu dibere hate ku Allah teh eta jelema kafir, da jahat. Awas ulah pe disangka kafir jeung kudu jahat. Orang Islam. Ye, enak orang Islam jahat aneh teu? Lebih aneh. Maka jeung leuwih aneh. Mesti saya tuntunan. Lain namun make jeung leuwih aneh sagala. Kayak kafir mah kan teh tuntunan gitu. Tuh, nya tidak konsekuen jawaban, tidak konsisten. Orang ya bataklah untuk mencapai sebuah kebaikan itu dengan hati nurani itu cukup. Metak lamun aya orang Islam jahat, wah cenah leuwih aneh, teu kudu leuwih aneh we sarua siga orang kafir. Nabat aneh sakitu dibere hate gitu. Itu kudu make leuwih teu kudu sebenarnya biasa-biasa we. Teu kudu ieu. Nah, sebab engke bising boga pikiran bager teh kudu dihubungkeun jeung agama. Padahal teu make agama ge bager mah bisanya. Sok aya paribasa cenah meuli kasih Pak Haji maka karugi cenah. Ning kene kasih akeh we gitu. Dijual kadenya nyambung teh. Sakola dirawat di rumah sakit Islam mah cenah hare-hare. Di rumah sakit kafir mah cenah pelayananna doh nya. Jadi we kecewa ka Islam teh, padahal lain Islam nu kitu mah. Anu hare-hare mah saha? Oknum nu mana? Oknum nu mana itu? Oknum nu mana kudu boga oknum nu mana heula? Oknum nu mana? Tah, nu teu jujur kana hatena. Jadi sebenarnya mah makanya ketika ada orang Islam gitunya mun jadi mau sakit itu tukang ngaji cenah. Waduh wah. Itu kudu aneh. Da lain urusan ngaji wadul mah urusan teu jujur kana hate kana ilmu. Sok teh eta jelema sina eureun ngajina geus sok. Jadi jujur mah. Mau anger we kitu. Tidak eueuh kaitan jeung ngaji teu jujur mah. Kalaka we cenah ngaji, kalaka we ditiung cenah. Ai centil beak harap. Sok buka tah tiungna hayang nyaho, buka tiungna tah. Jadi cicing lengguh mah. Anger beda centil mah lain pada tiung. Kalaka we di pasantren cenah. Kudang kaburangan
Sok sina eureun di pasantren hayang nyaho. Kudangna kabarengan keneh moal. Anggar udah hubungan jeung pasantren tam. Nya maksudnya, nah orang seringkali mengaitkan itu karena memang di awal boga ekspektasi yang berlebihan terhadap agama. Mentak saya paribasa, membudak yang bagur ke pesantren. Gitunya. Nyeminya gitu tuh. Mun salaki cenah hayang soleh, cenah ngaji ka Ustaz Eka. Oh. Nah, ada geus ngaji bagi porengis. Mun disalakeun saha geus kitu. Kalaka we cenah ngaji. Tuh, jadi nyalahkeun ngaji. Sing pamajikan hayang soleh, cenah asup pembuli Persis cenah gitu. Nah, ada geus asup. Jadi we nyalahkeun pembuli Persis. Kan enak teh umat Islam teh loba nu kitu teh. Jadi kecewa karena ekspektasinya tidak tercapai. Padahal bukan ekspektasi yang tidak tercapai, orang terlalu jauh punya keinginan, jadi salah naonnya, salah merenahkeun gitu. Matak budak hayang bager mah kudu kumaha? Dilatih naon? Nya kumaha latih bager teh? Nya kumaha? Make hati naon? Sina naon? Tah dahar hate gitu. Ada tapakeun kenapa naon gitu hatena ge. Kumaha tuh yeuna na aplikasina kumaha? Nya kumaha? Mun badak hayang bager kudu kumaha? Hah? Kenalkeun. Kana naon? Harian. Ih, budak teh pan teu dikenalkeun geus apa budak teh. Apa teh nu korupsi teh apal teh korupsi teh goreng patut. Anu korupsi teh nu maling duit rakyat, apaleun teh nu kitu teh goreng patut. Tuh, malah mah mata kitu ge apal teh. Matak susul budak. Matak make kode. Da nyaho ieu teh pisalaheun. Jadi mun hayang jujur naon? Balikeun kana hate. Lain padahal bieu geus dipangajawab ge. Ieu mun budak hayang bager mah naon diajaran? Nah, eta patih kajujuran. Aplikasi menggunakan hati teh latih kajujuran. Kumaha latih kajujuran teh? Iya, guru penting ya, guru-guru ya, guru unggul itu padahal mah. Kumaha teh kejujuran? Ya, kumaha teh? Kumaha teh? Man? Biasakeun jujur. Nya kumaha tah biasa kejujur kumaha tah di antara contohna naon dah? Ya bener ulah ngap. Tah supaya teu ngabohong kumaha budak teh di antarana? Udah jujur. Oke. Ya. Jangan dimarahin kalau Salah tong berlebihan. Lain tong dimarahin, marahin mah kudu atuh. maksudnya Jangan berlebihan dalam menyikapi sesuatu. Tong make teuing. Jadi anu nyababkeun jelema teu jujur teh kusaha make teuing. Kusaha jadi teh yang ora teuing. Ka Persis teh. Jadi we teu bisa jujur. Kusabab cinta teuing jadi teh ka pamajikan. Jadi we heureut letah. Kusabab sieun teuing murid teh ku guru jadi we niron. Kusabab guru teh sieun teuing muridna teu lulus jadi we dipangnironkeun. Nah, jadi make teuing kabeh ge sabenerna mah tah eta batak. Kenapa Allah tidak menyukai orang yang melampaui batas? Sebab sifat melampaui batas itu yang akan merusak dan mengikis kejujuran. Entar dina Islam mun ngahukum teh kudu naon? Hah? Mun ngahukum kudu kumaha? Profesional. Nya naon? Oh, ya hade. Nya bener proporsional. Kata lainna naon proporsional teh? Tah kudu adil. Jadi ari adil teh tadi teh proporsional. Mata pun aya budak teu naek. Nya. Teu naek ke budak teh. Eureunkeun we duit jajanna ku bapana teh teu dibere da bongan teu naek. Tah eta adil teh kolot teh. Henteu. Nah teu. Hubunganna. Tah kitu.
Kok hubunganana mere jajan jeung budak teu naik. Hayang tiung pamajikan teh. Teu dibere, Den. Ah, nyieun we cikopi cawerang tah, adil teh tah. Poting ku amo ka salaki, bedah teu dibere tiung, murang maring tah kana ieu kana cikopi jadi teungeunna. Malah diganti teh gula teh kunaon? Kuya. Ngojarkeun teh tunggu man. Minta tiung we ni hararese aja. Ganti we teh kuya teh. Tah eta teh dolim adil tah pamajikan. Dolim teh da hubunganna tiung jeung cikopi mah. Jadi sanajan kumaha keheula mun eueuh hubunganna entong teh. Anger we. Nah, nyata eta makanya kenapa manusia kemudian jadi dolim dihubung-hubungkeun. Sok naon hubunganana ucing jeung musuhna aya eueuh. Kepan pasena mah jeung pamajikanna teh. Nah ucing di baledog. Lain. Tah masalah teh eta ucing si eta tah dikaitkeun. Pas saya jeung pamajikanna kasalakina di baeudan pan. Biasana ge mun panggil teh seuri da nama baeudan. Nah cenah buat baeud keuleus ya tah salaki si anu tuh dikaitkeun. Jadi naonnya mun di urang mah neuteulin anu kitu ngaranna teh. Jadi keheul ka bapana ngepek ka anakna gitu. Teh teh dolim teh. Atau sabalikna keheul ka budakna ngepek tah kitu. Guru ya keheul ka bapana, murang-murang ka budakna. Aya nu kitu? Tuh. Ya. Pengalaman pribadi dong. Budakna nu ieu bapana nu ribut. Aya anu kitu. Mun baru pasti eta mah pande keur ngomongkeun jelema, nya pasti bakal aya tuh. Da mun ngomongkeun ucing pasti mah karasa ieu keur ngomongkeun jelema judulna ge. Mata ngomongkeun jelema mata kitu aya jelema nu kitu teh. Saha beuting urang teh. Ya kan orang kadang-kadang teu proporsional. Mata ketika murid salah, nah, kemudian diberikan hukuman, teh kudu bener proporsional gitu. Budak kaburangan, dihukumna lari, teh nyambung teu gitu we gitu. Kalau budak misalnya kaburangan, dihukumna ku tahfid, tah eta aya hubungan teu gitu. Nya kali mikiran we. Gitu. Sehingga nanti setiap hukuman itu memberi efek jerak dan memberikan nilai plus hukuman teh, lain dendam gitu. Jadi hukumannya itu naon gitu, oh hukuman ngadidik ya mah yo. Ngalah kalau hafalan tahfidz terus. Ngalah loba hafalan budak teh. Daripada dilarikeun mau jadi atlet pan. Atau aya nu dilarikeun ngahaja lah, nampak ieu budak kan ini. Laleuleus gitu keplak. Cap kicup aya laleur capluk. Ieu budak kudu diolahragakeun ya. Ngan dititah olahraga langsung kan budak teh can pukul nulut teh. Ah dina hukuman we. Lompat ka itu. Lompatna ge untuk 1000 kali dah pan. Tujuanna ge lerek nyiksa tuh. Tujuanna ge rek ngadidik, matak lari lagi sebelah keliling. Pokona mah keur ngayekeun we ngalorkeun kesang ngara budak teh. Tah kan kita nepi kadinya jelema nu Islam mah gitu, ngahukum teh. Dia dengan seukur bagaimana dendam itu terpenuhi tapi memberikan efek jerak. Maka kenapa orang yang membunuh hukumannya dibunuh deui? Kan nyawa dengan nyawa. Nah, ternyata keluarga teh geus saya maafkeun, disebutna naon tah? Tuh, jadi ihsan. Nah, dalam menuntut getih ge meunah adil. Jadi di Islam mah kitu. Jadi proporsional mun naon teh teu kieu geus lah karunya lah. Allah saja Maha Pemaaf, masa kamu tidak? No. Cek anu dibunuh nah, jadi ka urang. Siga guru honorer pan, yeuh demo. Pada gaji teu dibere, pan dicarekan. Tuh ikhlas cenah guru teh. Nah, ulang pan guru honorer nah jadi urang nu dicarekan. Pan urang nu didolimna ge cek guru honorer teh. Gaji teu dibayar. Metak lain dicarek demo, bayar gajina. Tah sigaeuna masyarakat demo pada PPKM. Lain dicarekan nu demona.
Pere jaminan tah di PPKM. Didolim tah. Metak Nabi mana lain kieu awas nu didolim tong ngadoakeun goreng patut lain gitu. Tapi naon cenah Nabi teh cenah? Coba deh. Segala pohonnya. Kan Nabi mah teu kitu, Nabi bukan teu awas nu didarolim sing sabar. Teu meunang ngagoreng. Nu dicarekeun Nabi teh naon? Teu meunang dolim maneh teh. Kade doa di dolim mah pasti bakal diijabah. Kalau ditekankeun teh penyebabna lain akibatna. Da nu didolim ngadoa mah eta mah akibat. Metak nu kula teh dicegah, dicegah teh tong berbuat dolim ngarah naon? Tah ngarah nu didolim dan tidak ada yang mendoakan orang mendolim itu. Nah kan gitu teh. Gitu. Metak nu wajib teh suami mencintai istri atau istri menghormati suami. Cek tong cinta ka hati. Nya kudu teh heula atuh teh latihan. Suka bae. Jar, hajar. Nu wajib teh nu mana jar? Ieu mah melampaui usiana hajar. Melampaui usiana. Soal kedewasaan mah. Oh, gila. Apaleun teh. Jadi anu wajib teh istri menghormat suami, suami mencintai istri. Tah, duana. Da dihormat ku salaki mana? Dipikanya ku salaki mana? Hak tah. Dihormat ku istri mah tuh gitu. Eta kewajiban nu ditekankeun dina Islam. Dikacau sih. Nah, tanya teruskan. Nah, makanya cenanya maka Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam menyeru kepada sahabatnya di dalam hadis yang mulia ini untuk berakhlak takhalluknya. Berakhlak dengan akhlak apa? Dengan akhlak malu yang mulia. Akhlak malu yang mulia itu kumaha cenah? Yaitu yang merupakan sifat seorang mukmin yang sempurna. Dan Rasul pun mengarahkan sahabat untuk melakukan malu yang hakiki, malu yang sebenar-benarnya malu. Malu yang sebenar-benarnya malu itu kumaha? Malu yang dicintai oleh Allah dan yang dimaksud Allah ketika memerintahkan malu kepada hambanya. Nyata malu yang berakibat kepada kebaikan. Yang dengan malunya itu mengarahkan manusia menjadi orang yang selalu berbuat baik. Nah, yang mana? Yaitu al-haya'us shadiqu, malu yang shadik, malu yang benar, yang dengan malu itu akan memelihara si pemiliknya. Pemilik naon? Maksudnya manaonnya si pelakunya itulah di dia pas malu yang memelihara si pelakunya dari apa? Inhiraf. Non inhiraf teh masalah mah inhiraf teh berubah, tapi di dia mah naon menyimpang gitu namanya, dari penyimpangan dan menjauhkan si pelakunya atau si pelaku malu itu dari apa? Dari sifat-sifat yang rendah, sifat-sifat yang rendah yang akan menarik, yang akan menarik kepada penyimpangan dan kesesatan. Jadi kumalu nate nu tadina bakal nyimpang teh terjadi. Rek korupsi terjadi era ku Allah. Rek nimbun oksigen terjadi era gitu. Rek nimbun ieu non masker terjadi era. Jadi kurasa malu teh sampai ka memelihara si pelakunya dari hal-hal yang demikian. Maka Rasulullah SAW bersabda, istahyu minallahi haqqal haya'i
malulah kamu dari Allah dengan sebenar-benarnya malu itu maksudnya bukanlah sebatas malu biasa cenah gitu. Atau cenah gitunya. Bukan yang dimaksud itu adalah berakhlak dengan bentuk malu yang dikenal oleh orang-orang secara umum. Jadi lain era nu bukan nama lain asal era bukan. Dari asal era mah pan aya anu embung ka masjid ge alasanna teh era aya. Nah cenah maneh tara salat era si disebut bageur. Saya mah aduh kumahanya ada disebut soleh asa asa terawas. Aya nu era kan gitu. Makanya cenah akan tetapi yang dimaksud dengan perintah Allah itu adalah memberikan batasan kepada orang mukmin hakikat dari makna malu yang dapat membangkitkan yang dapat membangkitkan jauh artinya permata iman. Maksudnya permata teh namanya perbuatan mulia di dia mah yang disebabkan iman. Maka malu yang hakiki itu adalah yang dapat mengangkat si pelakunya sampai ke tingkat kesempurnaan iman. Kesempurnaan iman teh jadi resep kana kahadean, ngewa kana maksiat, gitulah ieu mah non gambaran anu gampang nama. Matak tinggal tanya orang geus sampurna can imanna, eta sugan kana maksiat resep keneh henteu gitu. Kana kahadean resep teu gitu. Mun resep kana kahadean, nyawa kana kamaksiatan nya eta iman yang hakiki itu. Dan mengangkat si pelakunya itu dari apa? Dari rong apanya? Gitu ari hadun sama anjuran itu. Anjuran berbuat maksiat cik naon teh nu enakeun terjemahan teh. Dan mengangkat si pelakunya dari daya tarik ataunya namanya asal mah hadun teh menganjurkan untuk maksiat teh bakal diangkat ku rasa malu teh penyimpangan nyelewengan henteu bang terjemah lain ari hadun teh menganjurkan asal mah itu jadi wayar tapi teh dan menghilangkan si pelaku malu itu dari apa? Anjuran-anjuran melakukan maksiat. Bisa gitunya tah eta aduh bener dorongan untuk berbuat maksiat. Jadi ku era teh katahan gitu tanya. Jadi rem era teh. Yang cenah kebanyakan manusia tenggelam ke dalam maksiat itu. Nah tenggelamnya, sebab kan ai jelema lamun ngabohong mimiti era atau henteu biasana? Era. Berat atau ampang? Berat. Ngan ku sabab geus biasa kitu nya. Tilelep ge asa tuh. Tenggelam eta bahasana. Ai tenggelam mana setik-setik gitu bitina mah tet. Begitu asup ka jero teh aduh jadi asa ngeunah cenah. Justru lamun jujur teh reuas. Dupi ka istighfar astagfirullahalazim. Naon buat jujur. Biasana ngawadul lah tuh. Mun kitu bergetar mah teh. Nah? Bergetar lah mun ngalakukeun kahadean. Iya, mata eta teh hate teh kitu. Jila mun geus di mata kenapa cenah ada orang yang berbuat jahat tenang? Sabab geus terbiasa teh. Di fitrah hati balik atuh. Nya matana lain fitrah hati balik, berarti ngarusak fitrah gitu teh ngaranna teh. Ieu lain fitrah hati balik, apa nu pokok mah kabeh yang bergetar ngabohong ngawadul mimiti mah. Nah, tapi karena dibiasakeun berkhianat kepada hati nurani, jadi berarti balik getaran teh. Kuluna mah ngagetar teh lamun ngawadul, ieu mah lain jujur. Berarti ieu mah lain dibalik fitrah nah kade, tapi naon? Ngarusak fitrah. Bisa teh dioman? Bisa atuh mah nya. Ban wae bocor bisa. Manyahat itu bisa. Kumaha cara ngamainana? Biasa balikeun deui we. Tah kitu balikeun deui we. Pan ngawadul ge asalna berat. Hambang teh ku sagus biasa. Berarti jujur ge
Ini kudu dibiasakeun, kan berat mikirna mah. Rek dibalikeun teh teh. Nah, ngan ngaranna ge lah aya geus ban bocor mah nya, sakitu geus ditambal ge. Aya we urut-urut nama gitu melandung teh ya. Kadang-kadang bocor di tempat nu ditambal. Eta balik gitu nambalna atuh. Gitu tak kurang panas, kurang rapet. Kualitasnya goreng gitu. Nah, kemudian apa? Nah, dari segi tak gitunya. Jadi kenapa banyak manusia yang tenggelam dengan maksiat itu? Karena mereka berjalan bersama dengan syahwat dan hawa nafsu mereka. Sedangkan syahwat jeung hawa nafsu mah cocok jeung kahayang atau henteu biasana? Cocok mah disebut syahwat, cocok jeung kahayang. Matangna cenah balikeun. Jadi urang teh kudu dibiasakeun cocok jeung kahayang teh ngajieun kahadean. Ulah dibalik. Da keur jalma nu geus biasa ngajieun kahadean mah maksiat teh jadi ngewa gitu, geuleuh gitu. Da ulah sabalikna. Oleh karena itu, maka sungguh Nabi SAW telah mengingatkan kepada makna yang sangat lembut atau yang sangat dalam ini ketika berkata, "Man istahya minallahi haqqal haya'i," siapa saja yang malu dari Allah dengan sebenar-benarnya malu, falyahfadi ra'sa wa ma'a wa mawa'a, maka dia pasti akan memelihara kepala dan juga apa yang ada pada kepalanya. Naon aya sirah teh? Panon, ceuli, irung, bibir. Itu akan dijaga eta teh. Kalau punya rasa malu yang hakiki. Wal yahfadil batna wa mahawa, dia pasti akan memelihara perut dan isinya. Wal yadkuril mauta wal bila, dan dia pasti akan mengingat kematian. Kenapa yang diingat kematian? Jelema nu era ta eta saudara. Jadi nu disebut hubungan dengan kematian teh lain soal eureun hirup jelema mah. Tapi naon? Adanya balasan amal. Jadi kenapa kematian itu menjadi menjadi modal untuk mengingatkan manusia dari maksiat? Lain soal eureun hirup lain. Tapi sieun engke bakal nyang hareupan balitungan amal. Itu sebetulnya perhitungan amal. Eta lamun jelema maot teu mikir-mikirkeun kana balitungan, nya sarua we jeung orang kafir. Da orang kafir ge kitu. Justru leuwihna orang nu iman teh yen maot teh bukan sebatas eureuna hirup. Tapi bagaimana mempertanggungjawabkan amal setelah kematian, wal bila, dan juga kebinasaan. Nya kan sieun atuh. Jadi ku era teh jadi sieun anu jadi we era. Sieun cilaka, sieun naon teh. Naam, betul. Ini adalah malu yang hakiki yang diseru oleh nabi Islam, yaitu supaya manusia memelihara anggota badannya, yaitu memelihara naon anggota badan teh di dieu teh? Pendengaran, penglihatan, dan juga lisannya. Maka dia tidak akan mendengarkan sesuatu yang fuhsyin. Non fuhsyin teh? Non fahsya teh? Nah, mungkar mah pan beda deui. Non fahsya teh keji. Kekejian. Biasana mah kaitanna jeung ieu teh jeung naon? Jeung jinah, bab jinah ieu teh fuhsyin. Atau pertengkaran cenah. Kadang tiap jamnya film eta teh film gibah teh. TV gibah. Hayo ngomongkeun si eta, ngomongkeun si itu. Dan dia tidak akan melihat kepada sesuatu yang diharamkan atau yang akan menimbulkan syahwat yang terlarang. Dan dia pun tidak akan berbicara dengan kalimat-kalimat yang buruk ataupun dengan kalimat-kalimat yang diingkari. Nya nu ku batu teh terasap kadengeuna ge gitu.
rasanya seperti Iron Man. Udah ngeunah sama Iron Man mah. Aya nu lainna teh nu teu ngeunah mah teh eta. Seperti eta teh teu ngeunahna mah. Nah, kemudian dia akan memelihara oleh karena itu dia juga akan memelihara perutnya sehingga dia tidak akan memasukkan ke dalam perutnya itu sesuatu yang haram. Memelihara farjinya sehingga dia tidak melakukan perbuatan fahisyah, perbuatan yang keji, zina, atau namanya yulawisu syarafan teh, mengotori kemuliaan dirinya. Dia akan memelihara kedua tangannya, kedua kakinya, dan seluruh anggota badannya. Bagaimana caranya? Dia tidak akan berjalan kepada sesuatu yang kotornya, sesuatu yang najis. Dia tidak akan bersaksi dengan kesaksian palsu, yashhadu juron. Dan dia juga tidak akan memusuhi orang-orang atau melampaui batas dalam bersikap kepada manusia. Dan ini semua akan terjadi, dan ini semua adalah hakikat dari makna malu itu sendiri. Dan berakhlak dengan akhlak yang mulia serta bersih ini, yang inilah merupakan akhlak Rasulullah yang agung. Dan sungguh Rasulullah benar dengan sabdanya, sesungguhnya di antara apa yang didapatkan manusia dari ucapan Nabi yang pertama, maksudnya nabi-nabi awal gitu ya, sebelum Nabi. Jadi setiap kali Nabi, jadi semua Nabi sebelum Nabi Muhammad gitu. Kita lamun aya umatna geus nista maja utama cek paribasa nama. Geus hese diurus, hese diatur, geus beak dengkak gitu. Tah kalimat terakhir kieu. Idalam tastahi fasna masyita. Maka jika apabila kamu sudah hilang rasa malu, tidak punya rasa malu, maka lakukan semaumu. Tah eta lamun geus ngomong kitu teh biasana naon? Adab. Tah eta dihadap teh. Lamun geus Nabi geus tingkat Nabi ngomong kitu, geus siap-siap. Berarti geus naonnya geus beak dengkak teh Nabi teh. Kan untung umat Nabi Muhammad teh kitu Nabi mah. Ngan kita sekaliguskeun. Lamun umat baheula mah kitu, umat baheula mah lamun geus hese langsung harita di dunia keneh. Di akhirat anggar beunang deui. Nah, anggar beunang di akhirat. Jadi di dunia geus dihabok gitu tah, di akhirat geus pasti. Umat Nabi Muhammad diberi kesempatan gitu tah, terus. Dikitu kunti lain kalaka sadar. Beuki nyalse. Kalaka nangtang tuh kan wadul kan cenah abi ya. Sehat yang tara salat majarkeun teh cenah tara salat stroke abi jag-jag. Tuh salat Tuh. Abdi tara zakat jonggo nambahan cenah. Malah nu tukang zakat tuh tinggal jongkona cenah gulung tikar. Sakitu Covid abi mah. Ih, jalan we cenah. Padahal tara salat. Tuh. Allah subhanahu halus. Nah, tanya. Jadi inilah penjelasan akhir tentang hadis yang ke-31